tah nu karya ya jadi hapunten ka Kang Dete Sadayana ka ahli seniman seniwati anu profesional sejadi hapunten boh bilih paket rok dina tabeuna silung dina haleuangna sejadi hapunten nu kasuhun pangintennya da katawis nonoman keneh aranom keneh nambe parucung huli nya nah urang pirangkeun kawih atanapi haleuang anu salajengna aya tineng puput bade naon eta teh jang Kania, oh itu penyanyi Kania teh. Judul berarti judul laguna teh Kania, cenanya. Urang langsung wae pidangkeun tembangna Kania ti swanteuna neng puput ulah kemana-mana tetep di acara Haleuang SMTV. Sumber